Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun wargi dulur baraya sadayana, tepang dangu di sareng simkuring Mang Ian Kidemang Gunung Halu dina acara anu maneuh nyaeta dongeng Sunda. Dongeng zaman kiwari ala kiwari anu nyarioskeun lalakon kahirupan mangsa bihari atanapi kabaheulaan. Kumaha dararamang palawargi sadayana atau mugi aya dina ginanjar kawilujengan rahayu berkah salamet amin ya Allah ya robbal alamin. Dina waktu ieu simkuring sejanaraskeun hanca nu katunda dina pedaran dongeng anu judulna Dewi Sekartaji bagian ka-8 karya Kang Rompis anu manisnya ieu karya fenomenal luar biasa. Kumaha salajengna ilalakon Dewi Sekartaji anu kamari urang nyarioskeun lalakon sagaranya anu pegat duriat lantaran bebendena nya nikah jeung nu sanes kabayang nyeri hate peurihna racet bubuk ulah kemana-mana tetep manco di channel YouTube-na Dongeng Sunda Mang Ian. Namun satacana dilajeng kade ulah hilap anu tacan subscribe kana YouTube-na Dongeng Sunda Mang Ian mangga di subscribe heula supados tiasa kenging notifikasi kanggo satiap jajar carita nu salajengna oge nu sanesna. Anu parantos subscribe simkuring ngahaturkeun rebu nuhun laksa ketika bingahan atau mugi asing tiasa janten rencang nu ngahibur ka palawargi sadayana nya. Kanggo ibu-ibu bari masak nyeuseuk kekerohna, kanggo bapak-bapak bari mbah balelol deui. Kanggo bapak-bapak bari nyantai nyi kopai udud samsai ngabaheuhai ditepas ngabayangkeun tatanggana nu bohai. Oge di padamulanana di tempat konveksi bari ngajait bari motong ngobras ngancingna di tempat cukur di pabrik di pasar nya di kantor di perjalanan pokona mah kum kadul dulu nu aya di lemur baraya nu aya di kota oge di panggumbaraan kumargi teu sakedik wargi-wargi urang nu sok aya nu sok manconya waya di luar daerah bahkan di luar negeri nusok manco dina Dongeng Sunda Mang Ian teh malikeun katineung cenanya asa sono asa waas asa inget zaman baheula. Oke kumargi simkuring mada ngadongengna sanes dina radio nu tangtosna aya sponsor aya iklan saumpamina ngaros kahibur ku pedaran dongeng simkuring teras hoyong nyawer biasa kana nomor dana tah kitu nya nomor dana tanapi rekening sabaraha sa ikhlasna nya kitu tah. Langkung raos upami disamungkeun kana speaker aktif ngageleger tah palawargi sadayana bagja pokona mah supados teu nyangkolong tingkana waktos hayu urang sami-sami ngalajengkeun ieu lalakon Dewi Sekartaji bagian ka-8 karya Kang Rompis atanapi Kang Yepi Cahyadi. Mangah kaparayun sadayana wilujeng ngadangukeun prung Tisaprak Den Lastari kawin Karaden Cakra sagara taya kaberagan
gawena ukur huleng jentul tamuh laku badis kapahung. Suda kana dahar, lamun peuting ukur ngaherang teu bisa ngerejepkeun panona. Sagara teu sirikna gering nangtung ngalang layung, taya guam ukur langlang lingling badis anu silung, jurut kaburuan asa lalanyung, unggah ka imah pangrasana pajaratan, cai asa tuak bari, sangu asa catang bobote, lain ngan saukur babasaan. Indit ka cai ngadon ceuri, beras ka jalan kadon midangdam, sagara meh-mehan kaedanan ku Enden Lastari. Terek kitu kumaha atuh keur meujeuhna sono bogo, kari-kari dibokong ditinggalkeun kawin ku Enden Lastari. Puguh bae pikeun sagara mah asa tung ke bumi alam, pangrasa asa lebur kiamah sosoranganan. Lamun taya pagawean di imahna, sagara sok indit sosoranganan ka saung punclut, sagara remen nyawang kabeh landeu, antebna teu pasawahan anu upluk aplak meh satungtung deuleu. Nepi ka hiji poe, sagara geus aya di saung punclut, panona nyerangkeun kabeh landeu. Inyana keur ngawawa asa mangsa lawung jeung Enden Lastari paduduaan bari ocon pinuh ku rasa kabunga. Aya cimata anu ngalemereh mapayan pipina, cimata katresna anu moal bisa kapupus ku mangsa. Kagambar keneh ku sagara, Enden Lastari imut ngagleunyu nalika paamprok jonghok, kagagas ku polahna anu oces porenges banget ku lucuna. Hate sagara ngarakacak asa disasaak, balilihan batin ceurik asa diheulang. Kadeudeuh anu keur meujeuhna nyangreud pageuh, kiwari pejah ngariruruntu ka peurih. Katresna anu keur mangkak ligar pinuh wawangi, ukur nyesakeun katugenah anu hamo bisa dipapalerkeun. Daun kalapa oyang katebak angin, siga gupayna kawas gupayna nu lawas ilang pasawang Gening katresna teh ukur akuan, sajatina mah kagungan mantenna. Najan kapeurih maratan langit, tunggara nanding sagara. Moal diri aing moal mika ceuceum ka Lastari. Aing apal, Lastari pengkuh kana jangjina, cadu subaya kana ikrar anu kungsi dikedalkeun. Brahal geulis, geramiah ngambah sagara rumah tangga, mugia pangijeng jatina hirup nyatana bagja, tung nepikeun kajaga balik deui ka alam asal. Mata kieu ge urang duaan teh geus lain jodohna, ukur jajab puasa ngajajab ku pangduakeun diri anjeun. Pileuleuyan geulis kemangso cadu teu oleh kapiati.
Kitu gerendengna sagara, cimatana mingkin murubut masehan beungeutna. Jeung tibatan aing ngajangjawing gering batin. Leuwih hade aing jengkar ti imah. Itung-itung niiskeun pikir. Aing kudu lunta ti lemur Cimacan. Aing rek ini deui ka lemur Malati. Di ditu aing bakal masantren deui ka Mama Julkipli. Nya, leuwih hade aing di ditu ngarah bisa ngabang-berangkeun tina sagala reregedah hate. Sagara ngagerendeng deui, boga kareprek balik deui ka lembur Malati. Leuwih hade aing bebeja heula ka ambu katut kasih apa. Kajeun dina poe isukan initna ka lembur Malati. Sagara ngajurung kunung nangtung, jedak sirahna anu jujul teh tidagor kana tiang hateup saung puncelut. Plu aya anu murag hareupeun sagara, panon sagara nyidikeun kanu cikeneh murag, tetela daun kararas garing anu meunang meungkeut ku awi tali. Panasaran, daun kararas teh dicokot ku sagara, laju talina di udaran. Breh dina jero kararas teh aya surat saceuwir gancang di ilo eusina ku sagara, unina eta surat teh kieu. Sagara, montong kumawa ni ganggu ka pamajikan aing, lamun si laing hayang kene hirup. Gebeg teh sagara ngaranyug samangsa maca eusi eta surat. Sagara luak liuk nengetan kayaan didinya, bisi bae aya nu ngintip-ngintip ka dirina, tapi lebeng kayaan didinya anger bae rehe comrek ukur kadenge recetna suara manuk ti jauhna. Surat gasik disakuan ku sagara, inyana gura-giru ninggalkeun saung puncelut. Basa anyog ka imahna, kasampak inung bapana keur sari duru di pawon. Basa sagara ngorong hiap datang teh, ambu ikah katut bah karman meh bareng marencerong ka sagara. Sagara gek bae diuk tepati jauh ti inung bapana. Pok bae ambu ikah ngawakca. Natas di mana hidup teh saga? Tadi jang jahit neneangan hidup tangka koko tetengan. Muhun amu, abdi teh angkat ka saung puncelut, aya kaperyogian sakedik. Walon sagara ngarasa tagiwur di taleku indungna. Ambu ikah neuteub seukeut ka sagara kawas hayang neuleuman kana hate anakna. Najan hidup sumput salindung, nyamunikeun di ambu. Kekeh hati nu jadi indung mah mual bisa dideoh di bobodo. Pok gera balaka, kunaon hidup teh saga? Pokna ambu ikah deui nalengteng ka sagara. Sagara teu nembalan, inyana ukur ngeluk tungkul. Dengikeun ku hidup, ku ambu di Bandungan. Geus sababaraha poe hidup teh kawas taya kaberagan giningan. Arang langka dahar. Kitu disoka denge gubrak gebruk di kamar nu hartina hidup teh tacan sare. Pok gera balaka ka ambu. Boga pasualan teh ulah digenggam ku sorangan ieu. Bisi jadi matak silung kena pipikiran. Tong asa-asa heuda ambu ge bisa ngamaklum ieu. Ningali anak muyung teh indung ge sarua milu gering.
Kitu cek amu Ika nyeleksek kanu jadi anakna. Sumuhun amu, rumaos abdi lepat. Namun eta Tekebat atra sagara teh rumega grek betus kanu jadi indung nate. Ulah asa-asa pok gerawak cabalaka ka amu. Amu mong ningali nu jadi anak ngalayung ngungkung badis kapahung. Sok geura cacarita ari nyamah nyaah ka amu. Pokna amu Ika terus bae nyeleksek ka sagara. Kuhantem dicereku indungna antuk nama sagara buruk brak balaka sagala rupana ka amu Ika. Basa ngadenge caritaan sagara Bah Karman jeung amu Ika silih reret. Gabrug amu Ika ngarangkul ka sagara bari bedah cimata. Dedeh teuing kasep anak ambu. Sugan teh lain kitu lalakonna. Kanyeri anak ka peurih indung. Ambu moal bisa ngabibisani. Cek amu Ika ngagukuk cerik bari ngusapan sirah sagara. Pon kitu di sagara sarua reumbai cimata hatena asa beuki ngarakacak. Bah Karman mah ukur ngeluk tungkul sarua milu kingkin ras kuna nasiban anakna nyaeta sagara. Tong ngageringan pikir angguran mah cing gede hate. Hidup teh lalaki panjang lengkah lega ambahan. Urang kudu nalipak maneh tapa-tapa kana kayaan ulah hayang nande emas ku carangka sabab lain paragina. Urang majal memasakat ulah lahuta menangkeun turunan pangagung. Geus tong dipake ka peurih ati cing janglar ayeuna mah pipikiran teh. Kitu pok-pokanana amu Ika ngageuing ka sagara. Sagara timbang ungeuk bari nyusutan cipanona pok bae Bah Karman cumarita. Lunggus mah moal bisa dibalikan deui. Mugi asing jadi luang ke diri ilaing saga. Awewe mah loba keneh hayang lu kumaha. Asal sababad satangtungan jeung kayaan diri urang. Ocok biang ilaing teh mah. Ilaing teh jalu kudu gede hate sabab panjang lengkah lega ambahan sorangun. Nuhun bah kahartos ku abdi. Walon sagara bari tungkul. Namun abdi teh gaduh pamerdih ka ambu ogi ka abah. Pokna sagara deui bari cengka tina tungkulna. Sok gerawak caka ambu. Hidup teh hayang naon. Satungtung kadada kaiga keneh mah ku kolot. Moal burung ditedunan ieu. Cek amu Ika panuna nutup ka sagara. Etang-etang titira sareng niiskeun emutan. Abdi teh bade lunta ka lembur malati. Sakantenan bade masantren deui di mama guru Julkipli. Abdi hoyong nambihan pangawuruh isat diri diajar peurih di ditu dugikeun ka hiji waktos. Abdi mulih deui ka dieu. Walon sagara ngabejakeun paniatan dirina ka kolotna. Ayaku hade tapaniatan teh. Abah mah kacida panujuna. Sabab mending keneh ngelmu namahan pangabisa. Bunga abah teh kacida bunga na ngadenge kieu mah. Pokna Bah Karman kacida panujuna kana paniatan sagara. Dalah ambo oge sarua ngarasa regreg ngadenge hidup rek masantren deui teh. Ambo ge moal melang lamun hidup aya di ditu mah. Ke irah hidup rek init ka lemur malati. Cek amu Ika sarua ngerasa bunga ngadenge caritaan sagara. Insyaallah upami taya wagelan Madinah dinten enjing abdi bade mios teh. Nyuhunkeun pidoana bae ti abah sareng ti ambu. Walon sagara maheutkeun ka kolotna. Teu kudu dipenta
kolot masa lawasna bakal ngadoakeun kanu jadi anak. Beral geramian cing tigin kana paniatan sing suhu diajare ilmuna. Geus pokona mah tong mikiran deui perkara awewe. Engke oge sabataya geus panggijeng jodoh nama. Pokna Amu Ika mere papatah kasagara. Bah Karman mairan caritaan Amu Ika. Omah ti lain cing Junun di ditu daya. Kudu bisa ngajaga diri. Utama nama laku lambah ulah codeka carekeun batur. Lamun aya waktu salse, bantuan pagawean emang ilaing di ditu. Maksud abah teh hitung-hitung mihapekeun maneh ka emang ilaing. Hatur nuhun abah oge ambu. Tos masihan widi sareng mujangan ka diri abdi. Insya Allah pepeling sareng papatahna diestukeun pisan ku diri abdi. Walon sagara kacida ajrihna ka para sepuhna. Bunga pisan amu ngadengena. Amu mah percaya ka hidup mah tarawang kelang. Sok ayeuna mah geradahar ulah ngantep beuteng bisa jadi kasakit. Bari nage asa teu kudu anak amu nu sakieu gandangna kudu ngalahayung ku bikang sahulu. Pokna Amu Ika milu tugenah ningali anakna anu nguyung teh. Amu Ika nyokotan kadaharan tina pago sok ditunda dina sama sagara dekul bae dahar bangun kokomoan lantaran geus sababaraha poe beuteungna meh teu kararaban dahareun. Surya medar belawetan nyangan alamar capada. Sora manuk recet di sarada patemalan jeung pada baturna. Sawarehna pating geleber tina dahan kai kana dahan kai sejena. Sagara rebun-rebun keneh geus indit ninggalkeun lemur cimacan. Inyana lempang ngagedik bangun taya karingrang rek ngajugjug ka lembur malati. Sagara nyoren endong anu eusina bekel jeung cai nginum pamahanan indungna Amu Ika. Pon kitu deui dina cangkengna aya bedaug ponok nyelap di buleun kulawon hideung. Samemeh indit sagara nunda talatah ka Amu Ika. Sagara amanat lamun pareng aya waktu si Jaed dititah nganjang ka lembur malati.
Malikan deui carita anu katukang, kocapkeun deui kayaan Raden Lasmana di Kancana Jati. Satu tas bitotama jeung Nyi Yeni, Raden Lasmana ngagebra sare awahing kuripu, pantok kamarna melenge teu kaburu dikonci ku Raden Lasmana. Dina wanci janari leutik. Para sepuhna geus baralik deui ka imahna ngan untungna saurang ge taya nu pirajeunan luhaloho ka kamar Raden Lasmana. Ngan basa wanci isuk-isuk Biosih anu geus biasa bebersih di jero imah kaparengan ngaliwat ka kamar Raden Lasmana. Atra katingali ku Biosih lamun kamar Raden Lasmana teh melenge. Biosih boga niat rek nutupkeun panto kamarna bisi bae samangsa beberes ngagandengan ka anak dununganana. Geus kitu we meureun kuduna samemeh nutupkeun panto kamar teh Biosih ngeloleh heula sakedeung ka jero kamar Raden Lasmana. Bre katingali pisan ku Biosih lamun Raden Lasmana keur sare babarengan jeung awewe. Samalah maka ciri duanana keur silih keukepan bari satengah bulucun. Biosih tangka ngagurubu, panona teu sirikna buncelik molotot kanu keur sarare bari silih rangkul. Biosih langsung ngejati dinya, lempang rurusuhan rek ngabejaan kadununganana. Basa ngadenge beja ti Biosih, Den Lasmi tangka calawak, beungeutna euceuy beureum awahing ku ambek. Raden Darmin anu keur ngelepus udu di rohangan tatamu teu sirikna digusur ku Den Lasmi dibawa ka kamar Raden Lasmana. Basa anjog ka jero kamar Raden Lasmana, Den Lasmi jeung Raden Darmin tangka baruncelik panuna marolotot nompo kanu keur ngagebra sare bari silih tangkep. Nyel atuh nafsu Den Lasmi teh mingkin ka hudang huntuna ti kekereket nahan amarah anu meh teu kawadahan. Lasmana, hudang sia kurang ajar. Pokna Den Lasmi sorana harusna keranan. Raden Lasmana jeung Yeni anu keur tibra sare teh pating gurubug. Raden Lasmana meh bareng jeung Yeni carengkat hudang. Raden Lasmana ngaranjug atuh basa ningali para sepuhna geus aya di dinya teh. Pon kitu deui Nyi Yeni ka cidareuasna, inyana rikat nutupan awakna anu bulucun ku simut. Dasar cipejuh bangka nu arah sia mah. Cek Den Lasmi deui baringan sakilat atuh dampaleungeunna nampilingan beungeut Raden Lasmana. Hiu julebet julebet. Pipi Raden Lasmana tangka ngagaralang tapak dampaleungeun Den Lasmi. Aduh, ampun Bu, ampun. Cek Raden Lasmana bari pupurungkutan nahan ka nyeri. Nyi Yeni ukur ngadeg-deg awahing kusoa geus asa jebrod we beungeutna dicabokan. Sia manusia binatang boga pola bade sato tega blog polo. Sakina sia geus hayang gawi mah atuh naon hisina kari ngomong ka kolot. Naon maksudna sia nyeun lauk diri jadi imah? Jawab sia kurang ajar. Bisi direuceun sia eta sunguti. Kitu pok-pokanana Den Lasmi. Panuna muncereng ka Raden Lasmana teu sirikna hayang ngalegleg atah-atah. Ampun, ampun Bu. Rumaos abdi lepat. Namung abdi teh digadabah ku ieu istri. Cek Raden Lasmana sorana pegat-pegat atra beungeutna sepa awahing ku sieun. Naon? Dedengean teh sia digadabah? Kapan si teh jalu ya? Bila kunaman eleh ku pantar bikang. Montong neangan ekol sia teh kurang ajar. Sia geus nyieun wiwirang anu kacira gedena Lasmana. Pokna Den Lasmi morongos ka Raden Lasmana bari tutunjuk. Sia teh geus sabaraha kali migawin saha? Jawab nu bener sia. Lain pupurungkutan bari skunyuk katulah deuleun. Cek Den Lasmi deui bari ngamang-ngamang dampaleungeunna. Ampun Bu, eta name ayeuna abdi kieu teh wantun sumpah pasaungi mah mung 4 kali Bu. Walon Raden Lasmana mingkin soak.
kasieun ditampiling deui meureunnan ku indungna. Baruk rerengan ti kakarek munggaran. Tapi eta sia basa penting ngalakukeun nepikeun ka 4 kali. Anu hartina sia teh geus kungsi migawe teu uni ti samemehna. Cek Den Lasmi amarahna geus mudal ngan sakilat dampaleun Den Lasmi teh ngajlebet manten kana pipi Raden Lasmana. Aduh, ampun Bu, ampun. Cek Raden Lasmana acong-acongan ka indungna bari nyabakan pipina anu karasa eumer. Minggu si ulah kamalinaan bisi anak urang cilaka ke. Pokna Raden Darmin ngahuit ka garwana. Geus kieu kudu kumaha apana? Duh, aing mangga beleg anak teh ngadon ngawirangkeun. Kumaha mun seuk balarea apaleun? Geus tangtu bakal jadi mamalah gede pikeun urang. Urang teu bisa ngadidikeun menjadi anak nepikeun kawani rucah di imah sorangan. Kami teh geus takpik bae nyerenkeun ka bapana. Pokna Den Lasmi bari jejebris awahing ku jengkel. Nya kun bae urang beresan ieu perkara teh ngarah teu jadi wirang. Sok ayeuna mah hadanjeun duaan geura bebersih sarta ganti tah sakalian papakeanana. Lamun geus rengse gancang tepungan ama ka ruangan tatamu. Kitu pokna Raden Darmin kacida leuleuina. Raden Lasmana jeung Yeni tibang arungge. Ayu ibuna, urang badami heula di ditu anu lantip. Lantaran memeres pasualan mah teu bisa dibarengan ku amarah. Tibatan beres roes kadon beuki namahan kariweuh. Ceuk Raden Darmin deui bari ngaleos ti dinya. Den Lasmi teu bisa majar kumaha. Najan amarahna can cacap ka Raden Lasmana, inyana ukur bisa nuturkeun carogena karohangan tatamu. Pamiarsa sadayana waktosna parantos teu nyekapan deui. Kabayangnya tak kitu balawarginya. Tadi narek dudukun kalakah Malik pantungtungna teh cilaka ku hiji ku dua nya. Niat rek ngadolim batur pan rek melet. Bari jeung dudukun pan nya datangna teh ka dukun tungtungna jadi malines ka diri sorangan. Tah eta sing jadi pepeling keur urang sadayana. Da raja tara nyiksa, ratu tara ngahukum, angin ku laku lampahna sorangan. Manusa mah bakal dihukum teh ku kalakuanana sorangan. Itu tanya. Mata hati-hati dina sikep teh. Setiap ucap tekad lampah urang teh hade jeung gorengna bakal nganterkeun setiap jalma kana takdirna. Lamun urang ngabiasakeun ucap hade, pikir hade, tekad hade, laku lampah hade, mangka urang bakal dianterkeun kana takdir nu hade. Tapi sabalikna lamun pikir urang, tekad ucap lampah urang goreng, urang bakal dianterkeun kana takdir nu goreng. Sing horeng anu ngajadikeun bungah jeung teu bungahna bagja jeung cilakana teh diri urang sorangan. Matak sing pinter-pinter nimbang rasa lain awak anu berat tapi kahayang urang anu lobah anu ngaberatkeun nu matak nyusahkeun. Sakitu anu kapihatur hapunten anu kasuhun bobot sapanon carang sapakan. Cag urang tunda di Hanyuang siang, urang teuneun di Haneuleuum sieum paranti nyokot ninggalkeun mangsa datang kasamper deui. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.